simpan 5 senti untuk pelembab. Nah, coba. Dibubur palingan aja teh. Tak bawa santana. Tahap ketiga luhuran. Darapnya. Minyak nanti nu hanap nu luhur. Oke, minyak mah di dieu di tengah. Jadi boras. Eta nyedot cai. Hah? Anu disedot ieu airna. Dina luarkeun cai teh. Supaya stabil kena. Oh, cai na geus ieu kene deui. Loba kene? Lah ieu mah. Kiru kene. Biar kasedot. Kumsalah. Saja kiru kene cai na geus. Heeh. Teu heran kumaha. Moal ke kita bakal. Oh, budak saya. Betul lah, heran bukan ni. Herannya. Mm-hmm. Ya lo bakennya berarti cipta. Berarti lo bakennya baru bukan ni. Wah, kayak kita turun. Tak, ceng sakit tu. Ulah dibayarkan KB untuk pelembab. Jadi itu. Jadi itu kali ni. Bu. Ya. Sudah sih. Dah, minyak. Iya. Bu. Hei, Bu. Iya, ningal ya. Mati ya, Tan. Mohon atas ya.